Allahumma akrimni min kabil fawzil adimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akramana bi syahri Ramadan wa ja'alahu wasilatan lana li rahmati wal maghfirati wa yutqim minan niran wa anzala fihi al-Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-mulkul mannan. Wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul mu'jizati wal bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil insan wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bis sunnati wal quran amma ba'du. Wa qad qala Allahu ta'ala fil quranil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wabnis sabil. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mah palah anu mulia. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardhatillah, karidoan di Allah Subhanahu wa taala hayang bahagia anu abadi nyata bahagia di akhirat. Sejang hirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari kana ilmu pengetahuan, mugia samulihna urang ti ieu mah palah keng ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijanjenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat. Kenging pupusus nul khatimah di akhirat, kenging syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusimabdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Zakat eta teu tiasa dipasihkeun, teu tiasa didistribusikeun kalain anu berhakna. Kanusanes hakna nampi kana eta zakat, kanu teu berhak nampi kana eta zakat. Leres. Dipasihkeunana zakat eta misti teu meunang henteu kedah bae kajalmi-jalmi nu berhak nampina, kajalmi-jalmi nu berhak narimana, nyaeta tina asnaf sama niat anu diuningakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. Saur Allah Subhanahu wa taala, innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sayaktosna sedekah wajib, zakat eta lil fuqara'i kanggo jalma-jalma fakir.
kahiji eta jalmi nu berhak nampi kana naon kana kana zakat kahiji ti asnaf samania kahiji ti golongan anu dalapan anu berhak nampi kana zakat teh nyaeta fuqara jalma-jalma fakir fuqara teh jama mufrad nama fakirun nyasaha ari fakir nu disebat fakir teh nyaeta jalmi anu teu ngagaduhan harta oge teu ngagaduhan usaha anu tiasa nutupan kana pangabutuhna pangabutuh saumur naona hirupna naha gaduh harta unggul ngan teu cukup eukeur memenuhi nutupan pangabutuh saumur naona hirupna eta harta lamun dibagikeun kana umur naon golib eta nepi ka sabaraha 63 taun upami anjeunna yuswana 33 taun berarti sabara taun 30 taun hartana dibagikeun kana 30 taun tetiasa memenuhi kana kabutuh manehanana leres henteu nepi kana tengah-tengahna acah upama teh mah anjeunna setiap dinten teh prayogi 100.000 ari ieu ngandugina teh 20.000 atanapi 30.000 teu nepi kana tengah-tengahna acan eta pakir atanapi teu gaduh harta ngan boga usaha namun usahana henteu bisa memenuhi kana pangabutuhna teu tiasa nutupan kana kabutuhna leres lamun bulanan henteu tiasa nutupan kana kaperyogian anjeunna sadidinten dibagikeun kana 30 dinten teh sadintenna teh teu nepi kana tengah-tengahna acan mun gaji bulanan nya mun gaji harian nyata harian teh teu mahi teu bisa nutupi kana kabutuhna henteu nyampe kana tengah-tengahna acan urang mah kuliah ari sapopoe kaperyogian urang 100.000 ari hasil tina kuli urang atanapi hasil tina dagang urang hasil tina usaha naon bae usaha urang ngan sampai nanti nepi ka 20.000 atanapi 30.000 teu nepi kana tengah-tengahna acan dina pangabutuh urang ta eta pakir atanapi harta boga usaha boga eta harta jeung usaha dihijikeun teh duanana teu bisa memenuhi kana kebutuhan sadidinten bahkan teu nepi kana tengah-tengahna acan ta eta fakir kadua miskin wal masakini kaduana jalma-jalma miskin masakin ge sami jama mufradna mah miskinun nyasaha ari miskin nu kumaha ari nu disebut miskin miskin oge sami sareng fakir nyaeta jalmi anu henteu ngagaduhan harta henteu ngagaduhan usaha anu tiasa memenuhi nutupan kana sakabeh pangabutuhna ngan ieu mah gaduh harta gaduh usahana teh langkung dina satengah pangabutuhna penghasilanna teh atanapi naonna teh hartana teh
langkung tina kaparayogian satengahna, langkung tina satengahna kabutuh kaparayogian sehari-hari. Leres ngan teu memadai, namung teu mencukupi. Sapertos jami nu ngagaduhan harta, leres eta harta dibagikeun kana umur golim teh nyaeta 63 tahun, urang umur teh geus 33 tahun, berarti sabaraha deui 30 tahun dibagikeun kana umur 30 tahun sa harina teh sadintena kurang henteu mencukupi kana pangabutuh manehanna. Henteu mencukupi kana pangabutuh urang. Langkung tina satengah kaparyogian, langkung tina satengah pangabutuh ngan henteu mencukupi, henteu memenuhi kurang. Sapertos ari butuh mah 100 ribu leres, ari boga harta dibagikeun kana umur golim teh perharina ngan 80 ribu eta saha miskin leres, eta nu ngabogaan harta unggul. Atanapi ngagaduhan teh usaha unggul ngan ieu sadidintenna teu memenuhi, teu mencukupi. Ari butuh 100 ribu kebutuhan sehari-hari, leres pengeluaran sehari-hari, ari penghasilan kan 80 ribu tak eta saha miskin. Atanapi boga harta, boga usaha, harta boga, usaha boga, bari usaha nanti anu halal anu layak ngan dua nana digabungkeun teh henteu bisa memenuhi kana sadayana kaparyogian anjeunna sadidinten. Pamatea mah sadidintenna peryogi 100 ribu boga harta jeung usaha digabungkeun teh kurang tina 100 ribu ngan sampe ka 80. Da eta saha miskin. Leres. Jadi miskin mah rada naon? Leuheuh. Batan fakir, fakir mah banget pisannya. Fakir mah henteu nyampe kana setengah-tengah acan tina pangabutuh. Ari miskin mah langkung tina tengahna mah ngan henteu memenuhi, leres. Henteu mencukupi, henteu mencapai kana target pangabutuhna. Lajeng kasabaraha katilu wal amilina alaiha, jalma-jalma anu migawe kana eta zakat. Amilin oge sami ieu teh kalimah jama, mufradna mah amilun. Hartosna anu midama, anu disebat amil teh nyaeta jalmi anu ditugaskeun ku imam, ku pimpinan, ku sultan, ku penguasa, ku pemerintah. Kanggo nyandakan zakat oge didistribusikeun ka jalmi-jalmi anu hak naonana nampi na. Jalmi anu diutus ku imam, ku pimpinan, ku pemerintah kanggo midama kana eta zakat. Leres. Mohon nyandakan ti mujaki, dikumpulkan, dicatatkan, dituliskan, lajeng dibagikan ka jalmi-jalmi nu hak naonana nampina, dibagikan ka mustahikna, ta eta saha amil. Leres.
jamanama naon teh amilin eta berhak nampi kana jakat sok sanajan bari beunghar leres mohon eta mulai di segi kamiskinanana apa segi naonana midamel kana eta jakat lajeng kasabaraha kaopat wal muallafati qulubuhum jami anu diempuk-empuk naonana hatena nyaeta jami anu enggal keneh lebet kana agama Islam bari niat lebet kana agama Islam teh lemah mangkak berhak nampi kana zakat nu kitunya jami anu enggal keneh lebet kana agama Islam bari niat dina manahna teh lemah di ahli Islam. Atanapin teu lemah mah kuat nya kayakinanana namung eta jalma teh jalma anu harismatik ngabogaan wibawa dimuliakeun dihormati diagungkeun ku jalma-jalma kafir disegani ku jalma-jalma kafir maka eta oge berhak nampi kana zakat keur narik kana simpati sahana bawahanan anak buahna leres. Atanapi upami dipasihan zakat teh bakal merangan ka jalma-jalma kafir anu seje. Atanapi upami dipasihan zakat teh bakal merangan ka jalma anu nyegah kana zakat. Berarti aya sabaraha tah? Opatnya. Maka nu opat eta berhak nampi kana naon? Kana zakat. Lajeng kalimana wafir rikob kalimana namanya eta rikob teh nyaeta abid mukatab abid anu nyicil merdeka tisahana ti gustina di urang mah teu aya leres. Maka ieu berhak nampi kana naon? Kana jaka. Lajeng kasabaraha kagenep wal gharimina. Jami-jami anu ngagaduhan sama ieu kalimah jama sami mufradna mah lapan gharimun. Hartina nu gaduh naon? Sameta nu boga tunggakan boga hutang ieu berhak nampi kana naon kana zakat nya saha ari gharim nu disebat gharim teh nyaeta jalmi anu ngahutang lain dina urusan dosa lain rek dipake naon dosa lain dina masalah maksiat lain eukeur migawe dosa ngahutangna teh nya lain eukeur meuli minuman lain bikin maksiat ka saha ka Allah. Mangka ieu berhak nampi kana naon kana zakat kedah dipasihan naon zakat. Adi urang tara ayahnya gorim teh. Oh ayahnya? Sanes dina pembagian zakat. Namun ayah gorim dina pembagian zakat sararea kal kabagian deui. Sabab hampir sararea boga hutang. Jadi kudu nama gorim teh diayakeun nya. Jalmi anu ngagaduhan sametan anu nginjeumna lain keur migawe kana naon dosa
maka eta kudu dipasihan harta zakat eukeur mayar naonana hutang-hutangna. Leres. Lamun hutangna cicilan mah maka mayar hutang anu waktu naon rek dibayar, waktu datangna naon tagihan. Sanes hutang anu engke, anu bulan-bulan engke sanes. Upami bulanan manya. Upami sametanana di bulan geun mah nu harita weh tah. Nu waktu harita kedah dinaon? Kedah dibayar? Kedah dibayar. Leres. Entong sametan anu ditempokeun. Kumaha upami waktu nambutna teh geger migawe dosa? Ngan geus nginjem tobat. Geus nginjem teripu mayar naon? Hutang kakarak nyesel taubat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta mah pasihan. Eta mah kedah dipasihan. Kedah dipasihan. Kumaha mun teu daek taubatan? Tong. Heeh. Emang nginjem deui, nginjem deui ka Bang Griling teh tong. Tong, tong. Oh pengen tadinya berenangnya untuk tadi pada rete. Ada di lunasan ke anggar bakal nginjem duit. Lunas-lunas. Lajeng. Kah sabaraha. Katujuh. Wafi sabilillah. Katujuh nama sabi. Sabilillah. Nyata jalma-jalma anu berperang. Merangan jalma-jalma ka kafir anu teu aya gaji dina buku gaji anu teu digaji ku pemerintah anu karena Allah. Leres. Sanes TNI, sanes TNI, pane TNI mah ku aya daftar dina buku naonna gajina. Leres. Ku aya gajina ieu mah merangan jalma kafir teh sama sakali teu aya naon teu aya gajihan estu karena Allah. Maka ieu oge berhak nampi kana naon kana kana zakat sanajan bari beungar. Lajeng kasabarahana kadalapana ibnus sabil nyaeta jalma-jalma anu nuju ayat di panyabaan bari seepeun perbekalan sangat membutuhkan kana naon kana kana bekal. Ibnu Sabil nyebut Ibnu Sabil teh nyaeta jalma anu nuju ayat di panyabaan bari nyaba na nyaba anu diwenang diwenangkeun. Nah keur aya di negeri manehanana atanapi di negeri mukim manehanana negeri cicing manehanana maka Ibnu Sabil berhak nampi kana naon kana zakat kedah dipasihan dina harta zakat kira-kira kaprayogian anjeun kinten-kinten nu diprayogikeun ku anjeunna sabaraha tah 8 namun teu setiap nu 8 ieu berhak nampi kana naon zakat tiasa nampi kana zakat kedah dipasihan zakat leres nya soteh nu 8 warna ieu nu 8 rupi ieu 8 golongan ieu berhak nampi kana naon zakat upami cumpon naonana syarat syaratna teh aya
lima. Mana nu lima teh? Kahiji Islam. Janten kajenteng pakir, kajenteng miskin. Leres? Kajenteng mukatab, kajenteng gorimin, ari sanes Islam. Eta teu berhak nampi kana naon? Zakat. Sok sanaos kalebet kana salah sawios asnaf nu sabaraha dalam 8. Sanes muslim mah teu berhak nampi kana zakat. Kaduana kamalul hurriyah. Sampurna kamerdekaanana. Janten abid mubaad eta teu berhak nampi kana naon? Zakat. Leres. Dak teu sampurna kamerdekaanana teu kabeh merdeka dirina teh kecuali abid mukatab anu nyicil merdeka ti sahana ti Gusti na. Leres. Lajeng katiluna alla yakuna mim bani hasyimin wala banil mutallibi. Ulah kalebet ti golongan jalmi turunan Hasyim oge okay, turunan Mutallib Sayyida leres Habib Hababa Syarifah lungsuran Gusti Rasul eta mah teu berhak nampi kana naon zakat kajenteng fakir kajenteng naon miskin leres mohon teu layak dipasihan sodako kecuali upami aya undur leres naon margina teu berhak nampi kana zakat karena Bani Hasyim sareng Bani Muthalib teh turunan Hasyim sareng turunan Muthalib teh eta jalmi-jalmi anu mulia jalmi-jalmi anu agung sedengkeun ari zakat teh ausahun nas zakat teh dakina manusa dakina jalma tah teu layak teu pantes nu agung dibere nu kotor dibere daki leres Habib maka urang geus urang ngabaginya kamari ini ngebagi sebaraha eta alhamdulillah berkahnya. Lajeng kasabaraha syarat anu kaopat Allah yakuna nafaqatuhu wajibatan lil muzakki. Ulah napakahna teh wajib bikin jalma anu zakat. Teu kenging mikeun zakat ka jalmi nu wajib dinaonan nafkahan. Teu meunang masihan zakat ka anak, teu meunang masihan zakat ka incu, teu meunang masihan zakat ka bapa, teu kenging masihan zakat ka aki, teu meunang masihan zakat ka pamaji, wajibkan wajibkan zakat ka salaki, salaki zakat ka saha. Kita tekengin gitu nyawunya. Bapak zakat kesahana. Anaknya zakat kesahana. Iya macam pula. Jadi tekengin jalmi anu dinafkahan ku mujaki. Eta wajib. Wajib mujaki. Nganafkahan kaeta jal. Kaeta jalmi. Tekengin zakat ka jalmi anu wajib dinaf. Dinafakahan leres temenang zakat ka keluar keluarga maksudna keluarga di dieu teh nyaeta anak saha cucu bapa saha aki pamajikan kalimana mah kedah tos balik gaduh akal bari husnul tasarruf kedah tos balik. Jadi zakat teu tiasa ka saha? Budak leutik berarti yatim teu berhak nampi kana zakat. Deureuh kabagi yatim sakantenan zakat cenah. Eta teu tiasa nya. Teu meunang zakat ka budak yatim dan nu disebut yatim mah nyaeta nu teu acan naon? Dewasa nu teu acan balek nya. Yatim teh nyaeta murang kali anu
dikantun pupus kusahana uramana sanes murang kali nu eueuh bapak bapaan ngajenol dikala paan anu malanung memeh naon kawin eta mah sanes naon yatim lain bapana sanajan bari pupusnya murang kali anu dikantun pupus kusahana kuramana dina sate acan balek mangka masih kene disebat ya yatim upami tos balek mah tos sanes ya yatim gitu. Anak yatim berarti teu acan balek. Anak teu acan balek atuh teu berhak ngampi kana naon? Zakat. Dan nu berhak ngampi kana zakat teh kedah nu tos balek. Janten upami masihan ka jalma yatim sedekah sunat. We eta mah sanes sedekah wajib leres. Mohon. Oke, kedah berakal, kedah gaduh akal, teu meunang urang masihan zakat kanu gelo, leres. Teu kenging masihan zakat kanu gelo. Jadi kanu gelo mah ulah sedekah wajib. Ulah zakat sedekah sunah. Oke, husnul tasarruf alus naonana? Nasarupkeunana, ngagunakeunana kana eta anak eta harta lain jalma anu sapeh lain jalma anu sok ngahamur-hamur naon harta ku urang dipasihan zakat teh moal dibeulikeun kana longlayangan kana petasan urang ge hareneg nya sanes zakat oge urang mere ka budak yatim 50.000 der 50.000 teh beulikeun kabeh kana petasan diseuneu tilipireun imah urang jadi camplang. Jadi ulah kajalmi nusok kamu badir kenaon harta leres. Syarat nanti sabaraha 5. Jadi setiap jalmi nu aya nu kalebet tina asnaf anu darapan eta mustahik eta berhak nampi kana zakat. Nya sote kalabet kana mustahik upami kumpul syarat nu sabaraha. Upami kumpul syarat nu sabaraha? 5. Upami kumpul syarat anu 5. Kahiji naon? Islam. Kadua sampurna merdekana. Katilu sanes turunan Hasyim turunan Muthalib kaopat. Sanes jalmi anu wajib dinafakahan kalima balek boga akal alus naonana tasarrufna. Lupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Mamdi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'na bima alamtana. Rabbi alimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi alana wa qarabatil lana bidinina ma'a alil kutri unsa wa dhakar. Rabbi wafikna wa wafikum lima tartadi kaulau wafik lan karoma warzukil kula halalan daima wa ahilla atkiya ulama nadabil hayri wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla su'un wa akhir birida minkal uyun wa di anna Rabbana kulla duyun qabla anta ya naruslul manun wadfiri sur'ata akramasatar
Rabbana ya dzal jalali wal ikram, barik lana pece jambe nyemplong, wapadna daiman minal asam, wajalna minal ulama il alam, wadur ilayna fil asyaya wal bukar, wa salatullahi taqsal Mustafa man ilal akidana wal wafa bi kitabin fi linasi sifa wa alal alil kirami surafa wa ala sabil mazabil gurur Allahumma dina bihuda waj'alna mimman yusari firidok wala tuwalina walian siwak wala taj'alna mimman olaf amraka wasak وَاسْبُنَ اللَّهُ نِمَ الْوَكِيلِ وَلَا هُلَ وَلَا قُوَةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ وَسَلَى اللَّهُ لَسَيْنَ مَعْمَرِينَ وَعَلَى لِوَسَبِهِ السَّلَمُ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَلَمِينَ